Nincak usum iji, petani anu maralaku meli di wewengkon Kartasari ngarahu alatan harga pestisida ngajaul timibiti 5.000 tepi ka 50.000. Eta hal teh mangaruhan waragat ngurus pepelakan anu ngajaul ari harga jualna katitih murah. Dina usum iji kawas kiwari petani kudu remen nyemprot dume pepelakan remen ka tarajang hama. Dina usum ngijih kiwari, patani anu melaku meli di desa Cikembang, Kabupaten Bandung, kudu remen nyemprot pestisida karena pepelakanana. Pangnak itu, pepelakanana remen digalaksak hama, anu ngabalukarkeun daun jeung tangkal nabaluruk. Kayaan sarupa kitu teh, mangaruhan tumuhna pepelakan kitu deui hasil panen anu nyirorot, samalah dierong gagal panen upama diantepkeun kitu wae. Sanajan kitu, patani ngarahuh lantaran meh sakumna harga pestisida ngajaul. Kukituna, waragad anu kudu dikaluarkeun pikeun ngariksa pepelakanana jadi ngaronjat. Dina sakali ngungkulan hama, patani anu boga lahan kurang ti 1 hektar kudu ngaluarkeun waragad minimal 500.000. Ari dina emprona jero saminggu teh kudu 2 kali nyemprot. Cek salah saurang patani Sofian sakali numpes hama dina pelaku melina, dirina butuh 3 tepi ka 4 rupa pestisida. Ari kiwari harga eta pestisida teh naik timimiti 5.000 tepi ka 50.000. Kukituna eta kaayaan teh jadi bangbaluh pikeun patani lantaran henteu saimbang jeung harga jual kumeli nalika panen. Ada Pak, hampir setiap jenis merek dagang ada kenaikan. Ada yang 10.000, ada yang 15.000, naiknya itu per setiap jenis, ada yang lumayan, ada yang 20.000. Emang satu jenisnya itu berapa harga ini obat-obatannya? Ya kisaran aja semacam pestisida untuk sebesar ini. Ini kan diangkat di 70 tadinya, sekarang jadi 85. 85. Ada yang ini tadinya 40 jadi 45. Ada yang 60 sekarang jadi 80. Oh, berarti sangat dikeluhkan Pak dengan adik-adikannya. Ya, iya tuh Pak. Eta patani miharep pamarentah puseur kitu deui pamarentah daerah mampu ngungkulan beuki ngajauna harga pestisida. Pangnak itu warga di wewengkon Kartasari meh 70% hirup gumantung kana widang tatanen. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.